Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salam. Walhamdulillahilladzi adhara samsal wujud alamata li rahmatihi lil alamin wal jud. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul wadud wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqam mahmud. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man adzama fi maulidi kuntu safi'alahu yaumal qiyamah. Wa qala wa inna wasilati syafa'atu lakum. Wa qala jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bi kasrati qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para sesepuh di Korea, para cendekiawan, para ilmuwan, Bapak Ketua MUI, Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Agus Jena, Bapak Sesepuh DKM Takmir Masjid Al-Ihsan, Bapak Hambio, sadayana reng-rengan, para mubalig, mubalighah, para asatid, para murabbi, para muallim anu rawuh ieu haflah barokah kum hadirin hadirat ikhwan akhwat rahimakumullah. Kalaresan nyarengan Bapak Ustad Yanto, Bapak Ustad Rosman sareng Bapak Nu sadayana pilihan Allah, mudah-mudahan terbaik dunia akhirat amin. Nu harawuh ieu haflah Bapak Kepala Desana, Bapak Ketua MUI na, Bapak Pentakbir Masjid sareng sadayana, mudah-mudahan dibarokahkeun kasehatanana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun karirna, dibarokahkeun kasabna, dibarokahkeun putra-putri soleh solihah berakhlakul karimah, kalayan barokah taat ibadah syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nu diidrok kulisan Bapak, nu diidrok kumanah Bapak, nu diikror dina lisan Bapak, dina ieu haflah barokah mahalul ihdar, nemrahkeun kahambaan di sisi Allah, seraya udah ngahamba di hadapan mantena, nyuhunkeun pitulung dohir jeung batin, tegesna hoyong salamet dunya jeung akhirat. Mudah-mudahan Allah ngabulkeun entukeun kana cita-cita urang, sehingga urang di alam keabadian teu aya bancang pake salama, teu aya kagagelan, teu aya karepotan ku mangrupi anugerah rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Bi mu'jizatil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pada kesempatan yang mulia ini kita mengingatkan diri kita bahwa kita telah diberi hadiah terbesar oleh Rasul Agung Sayyidul Arabi wal Ajam, yang kadang-kadang kehendak Allah dengan iradahnya tidak Allah berikan kepada yang seperti Allah berikan kepada bapak dan ibu.
Ini adalah fenomena akbar bagi Bapak dan Ibu, bahwa iman Islam Bapak tetap terawat, ihsan Bapak tetap terawat, bahwa Bapak oleh Allah digabungkan pada malam yang mulia ini. Frekuensi, channel dan frekuensi Bapak sedang bergabung bersama channel dan frekuensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga ngagungkeun mantena. Sallu ala nabi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Naik tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil qadriya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah. Insyaallah Rasul menyambut dengan kasih sayang. Barakat pilihan Allah, ibu pilihan Allah. Sungguh kalau mereka tahu nun jauh di sana, walaupun memiliki uang triliunan dolar, intan berlian seluas pantai lautan, kalau Allah kehendaki dibuka hijab mereka, lalu mengetahui apa yang ada di dada bapak dan ibu, namun ayat di dada bapak sama ibu, yaitu sesuatu yang Allah abadikan. Nah, bagi iman, Islam, ihsan, yang tidak semuanya Allah kasihkan nikmat yang satu itu. Tapi alhamdulillah urang tiga tema kabagian. Alhamdulillah pamuntun kabagian. Ieu nikmat untuk kita lagi. Bahkan terpilih dulu di pamungkut Bapak MUI na, Bapak Kepala Desa na, Bapak RT, Bapak RW rakyatna. Ya Allah, mudah-mudahan ieu hamba yang telah berkontribusi besar. Sabab da moal ka kiamat, ari bapak jeung ibu masih kene mayun ka Allah jeung ka Rasul nama. Walaupun hanya satu orang saja yang bertauhid pada Allah dan pada Rasulullah, malah kan dikeun langgun lainkeun kiamat. Inilah berarti kontribusi besar. Entah apa agamanya, entah ateis, Kristen, apapun mereka tetap mengambil kemanfaatan dari keimanan bapak dan ibu. Inilah perspektif Islam. Ya, kita tidak mencaci maki siapapun. Cuma kita hanya bersyukur aja menikmati nikmat Allah yang telah Allah berikan pada kita. Bahwa dinullah, dinul Islam Allah kasihkan. Sungguh berharga pengorbanan bapak ibu, bapak takmir yang menggerakkan masyarakatnya untuk menuju keabadian di sisi Allah. Karena sadar kita adalah hamba yang tidak akan abadi. Sehebat apapun kekayaan, jabatan, ilmu, popularitas, kekuatan, segala macam atribut yang ada di mulki alam dunia ini tetap akan berhenti. Karena alam ini adalah alam panah. Tapi tatkala bapak, kekayaan, jabatan, ilmu, popularitas bersimpuh di hariban Allah, mengekspresikan kita sebagai hamba dengan saudara, dengan tetangga, dengan semua elemen bangsa, khususnya di desa kita ini, itu akan abadi, Pak. Akan abadi di sisi Allah.
Calikna ibu, calikna bapak diabadikan ku Allah. Benda mati, benda hidup yang diduduki bapak dan ibu sekarang, kalau disertai dengan keimanan, maka akan diabadikan oleh Allah. Hatta tashhadalakum yaumal qiyamah, sehingga nanti akan jadi saksi bahwa ibu adalah, bapak adalah abdun muwahhidun, hamba yang mengesahkan Allah. Amin. Amin. Itulah nikmatnya. Sekarang kita biasa-biasa saja. Tapi tatkala bapak ibu nanti menemui Allah dan Rasulnya, akan betapa berarti sekarang duduk di tempat yang mulia ini. Kalau di dalam jiwa kita benar-benar merespon, mengakui kemahaesaan Allah, dan sekaligus Allah menjadikan Rasul Allah sebagai penuntun, pembimbing untuk kita semua. Alhamdulillah. Nah, maka mereka kalau seandainya dibukakan apa yang ada di dalam dada bapak dan ibu, sehingga bapak berani mengeluarkan tenaga, harta, pikiran, ruang dan waktu pun dipersembahkan untukmu Allah dan untuk Rasulmu, karena kecintaan kita. Dengan melalui beliau kita mengenal Allah, maka mereka akan tergopoh-gopoh ingin menukarkannya dengan apa yang ada di dada bapak dan ibu. Itulah keuntungan. Maka kalkulator di tempat yang mulia ini jangan kalkulator ekonomi, jangan kalkulator yang berupa keduniaan. Masukkanlah kalkulatornya bahwa kita hamba diizinkan oleh Allah menemui Allah. Alhamdulillah. Itulah kalkulatornya. Akan ada dirroh, kenikmatan dalam jiwa kita. Dan kalau seandainya mereka memiliki intan berlian seluas pantai lautan, kalau seandainya yang ada di dada bapak ibu pada malam yang mulia ini Allah bukakan, sungguh mereka akan berani, walaupun harus antri bertahun-tahun, mereka akan merelakannya. Di antaranya satu contoh rekan testimoni pembuktian. Ada acara Pak, saya hanya kenal biasa dengan salah satu orang. Lalu mereka menikahkan putrinya dan putranya. Nah, yang satu umat Islam, yang satu non Muslim. Mereka sehingga mengundang di Samudra di Jakarta, di gedung Samudra untuk resepsi. Maka saya yang diundang. Setelah diundang, lalu mereka sudah beres resepsi, semuanya mayoritas non Muslim. Lalu aneh bin ajaibnya, kok saya disuruh ceramah? Ceramah bagaimana? Kan habis pernikahan cara mereka, ya biarkan aja, lakum dinukum waliyadi. Agama kamu bagi kamu, agama saya bagi saya. Kok saya menghadiri karena diundang? Diundangnya karena apa? Ya karena pernikahan, bukan apa. Lalu akhirnya disuruh ke depan menyampaikan sesuatu, ya doakan aja dengan bahasa-bahasa manusiawi aja, mudah-mudahan sejahtera dan sebagainya. Tapi akhirnya saya berdoa pada Allah dengan kalimat Allahumma khaddimna wa taqabbal minna wa ftah alaina abwaaba la ilaha illallah. Oh, anehnya mereka amin, padahal diam saja, karena ini saya lagi ekspresi rasa saya aja. Tapi mereka amin. Wa taqabbal minna wa ftah alaina abwaaba la ilaha illallah kama fatahtaha ala ahli la ilaha nas'aluka ya la ilaha antuhina bila ilaha illallah wa antumitana bila ilaha illallah wa antazila min qulubina akhlaqus sayyidin wa antusabbita fi qulubina akhlaqu minka ya rahman. Lalu dilanjut Allahumma alif bainahuma kama alafta baina abina adam wa ummina Hawa, dan seterusnya. Kok amin? Dalam hati saya, inilah Allah menunjukkan maha benarnya agamanya untuk saya khususnya. Tapi ya Allah, kalau seandainya Engkau izinkan ini hamba-hambamu yang ada di depan kami, apa salahnya ya Allah? Itulah urusan Engkau ya Allah. Karena Engkau ya Allahu may yasha wa yahkum man yurid. Karena Engkau itu berbuat sekehendaknya dan menghukumi juga sekehendaknya. Ya udah, Al-Fatihah udah. Akhirnya Pak pulang. Setelah pulang kok seminggu ada yang datang ke rumah dan entah apa, padahal tidak ceramah, menjelaskan apa, memohon untuk menerima syahadat. Itulah wallahu a'lam. Oh, berarti kalimah agungnya Allah dan Rasul Allah itu bukan hanya lezat diingat aja, tapi ada asrar, rahasia. Maka tatkala Bapak Ibu di sini
membaca Al-Quran, membaca sholawat, membaca dzikir, la ilaha illallah. Itu sudah termasuk kategori da'iyan ilallah. Bahwa bapak penyeru agama Allah. Walaupun nenek-nenek, walaupun kaki-kaki, kakek-kakek di rumah, misalnya di kamar, tetap ada unsur da'iyan ilallah. Kenapa? Karena jundum min junudullah. Rahasia di atas rahasia adalah milik Allah. Akhirnya bisa saja tergetar seorang hamba. Jadi kok kenapa, ada apa? Akhirnya condong menerima agama Allah. Itulah dengan akhlak Rasulullah. Mudah-mudahan Allah memberkahkan pada kita semua. Yang kedua, waktu saya di Hong Kong, lalu masuk ke Kowloon, ada masjid di sana. Tapi kita ceramah biasa, komunitas sedikit. Lalu setelah itu pergi ke Yunlong. Sebelum dari saya ke Guangzhou, Cina, langsung di sana dikira aja la ilaha illallah, la ilaha. Lalu doa hasbunallah wa ni'mal wakil. Ternyata Pak, alhamdulillah datang juga ke tempat cita saya. Mereka ingin syahadat. Padahal mereka tidak saya cerca, padahal mereka tidak saya menjelaskan apapun tentang mereka. Yang saya jelaskan adalah tentang agama saya aja. La ilaha illallah. Alhamdulillah wa syukur wa ni'amillah. Kasih sayang Allah dibukakan juga bagi mereka. Akhirnya ikut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu di Bekasi di Masjid Al-Mukarrabin. Nah, saya menjelaskan tentang Muhammad Rasulullah, menjelaskan la ilaha. Tiba-tiba yang namanya Martin Koibur ada di YouTube, kalau bisa Bapak lihat aja, cek di sana Martin Koibur. Alhamdulillah minta disyahadatin dan alhamdulillah ikut juga di Nurul Islam. Nah, oleh karena itu sebelum acara dilanjutkan, ini kan dengan saudara Bapak dengan saya saudara kan, satu iman, satu Islam, satu ihsan, mudah-mudahan. Nah, dalam kesempatan ini Bapak mengundang silaturahim kepada saya. Mohon maaf Bapak-bapak di sini, para kiai, para masai, sungguh saya tidak masuk menggurui Bapak dan tidak masuk termasuk saya mencik bahasa urang nama rek nyeblok ka lautnya ka gunung. Lain dari dia pakar ilmuwan ada, pengamal juga, sama-sama di Nurul Islam, tapi urang dongkap ka dieu teh ngabutoskeun dulurna jeung dulurna. Ari dulur jeung dulur nama pantesna teh naon? Watawasau bil haqqi watawasau bis. Mudah-mudahan abdi sareng Bapak di desa Dayana kalebet kana ayat eta. Amin. Dasarna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta paminten dasarna. Maka dina waktu sayeuna urang memperingati dilahirkeun anak Kangjeng Nabi Muhammad teh urang alim pangsiun tina agama mantena. Amin. Hoyong teras na estafet ka putra-putri cucu cicit urang dugi ka kiamah ulah leupas tina agama mantena anu tos dijantenkeun agama urang. Amin. Anu mantena rahmatan lil alamin urang kapapari eta. Kajen teh gonjang-ganjing berbagai macam saling ganti zaman. Tapi serba salah kadang-kadang, kieu salah kitu salah untuk menentukan integritas yang sebenarnya. Tapi bagi bapak, bagi ibu, insya Allah karena sudah muncul integritas yang sebenarnya adalah dinul Islam, insya Allah akan dilanjutkan oleh anak cucu bangsa. Amin. Anak cucu bapak-bapak sadayana. Walaupun dhallat wa dhallat hilati fil baddati, dhallat wa dhallat hilati fi baldati, khud biyadi ya sayyidi ya Rasulullah. Kadang-kadang terjadi entah kapan ataupun di mana. Begini salah, begitu salah kita untuk menentukan ataupun menjadi ucapan ataupun menjadi perilaku. Maka Bapak irtibatkan, ingatkan, rabitkan kepada Rasulullah. Ya Allah, begini salah, begitu salah keadaan kami. Maka oleh karena itu, khud biyadi ya sayyidi ya Rasulullah. Peganglah, genggamlah kami ya Rasulullah. Jangan biarkan kami terpeleset dari agamamu. Jangan biarkan kami jauh darimu. Maka tetaplah kami, walaupun perilaku kami jauh dari panggang, jauh panggang dari api, jatuh bangun, tapi kami tidak mau tinggalkan agamamu ya Rasulullah. Ya Rasulullah,
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di waktu sakit ingat Allah, di waktu sehat ingat Allah, di waktu miskin ingat Allah, di waktu kaya ingat Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Rasulullah bersabda, tuba liman ro'ani wa amana bi. Wa tuba liman man ro'ani wa amina bi. Wa amana bi. Maaf. Bahagia, beruntunglah bagi orang yang melihat aku lalu iman kepadaku. Itu para sahabat terus Pak ningali kangjeng Rasulullah tepang sareng Rasul iman ka Rasul. Ari urang mana hadisna suruh kangjeng Nabi wa tuba liman man ro'ani wa amin Nabi. Banget bagja urang Cegodeg, banget bagja urang Garut, banget bagja urang Jakarta, nempo kajalma nu nempo teras Pak tuluy iman ka kaula. Iya hadis mudah-mudahan kangge urang Cigodeg, amin. Iya hadis mudah-mudahan kangge abi, amin. Iya hadis mudah-mudahan kangge seluruh bangsa dan negara urang sadayana, mudah-mudahan eta pangitan ada jaminan eta dari Rasul. Karena iman ku Allah dihaturkeun bari teu kantos ningali kangjeng Nabi. Luar biasa dah, dibanggakeun kangjeng Nabi, Pak. Maka insya Allah Bapak tetap terenyuh dengan gerakan seperti ini, tasakur bin nikmat, tahadus bin nikmat, karena iman utus aya dina dada abdi ngalangkungan wasilatum bainana wa bainallah, perantaraan Bapak sareng Allah teh saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyambung ke Bapak. Walaupun jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Itulah channel dan frekuensi yang Allah berikan kepada Bapak. Nah, contoh dina tekniknya, dina sains dan teknologi yang selang berkembang. Sekarang bukan zaman batu kan, bukan zaman manual kan, tapi sekarang zaman milenial. Bapak pamihoyong ningali sepak bola ke Spanyol poe Sabtu 2 dinten deui misalnya. Waduh, berapa banyak ongkos yang harus dikeluarkan, Pak? Betul. Kalau mau jalan kaki mana mungkin, mau naik mobil juga kan, lewat menyeberang lautan, mendaki gunung, mendaki lembah lan ngareng, luar biasa. Waduh, tidak mungkin keburu. Radius 20.000 km ke Spanyol dari Indonesia misalnya, ataupun 25.000. Kalau ke Mekah hanya 10.000 kan. Berat kan, jauh. Tapi dengan sains dan teknologi, Allah menciptakan alam itu berpotensi. Potensinya makhluk untuk manusia semuanya. Maka akalnya dibukakan oleh Allah, hidayatul akli namina. Yang muslim ataupun untuk non muslim itu urusan Rahman Rahim Allah. Nah, kita secara global aja lihat, secara sakral aja semuanya, secara sentral aja itu maksudnya. Ternyata melalui teknologi, tidak usah kita pergi ke Spanyol, udah aja gabungkan penglihatan Bapak, pendengaran Bapak dalam TV, Bapak gabungkan ke RCTI. RCTI sudah menggabungkan ke Pelapa B2. Pelapa B2 sudah menggabungkan ke Spanyol. Detik gitu juga, menit gitu juga. Pijit TV Bapak, RCTI. Saksikan Spanyol, pas ada. Bohong enggak yang ada di Spanyol? Udah ada di depan mata Bapak.
Betapa cepat kan. Akang mau dicontohkan kadinya manahan pidahu Allah kan. Wa yadribullahul amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim. Ngalipat gandakeun Allah karena perumpamaan-perumpamaan eta. Lain jang me, lain jang doma bageur, lain jang careuh, lain jang entong. Allah ngalipat gandakeun perumpamaan teh jang aranjeun manusia. Bakal jadi perumpamaan eta kadeuleuh jeung kanya Allah supaya memperdekat, mempercepat antara engkau semua wahai makhlukku denganku. Maka tatkala ada iman di dada, mesti semuanya akan direspon dengan kedekatan kepada Allah. Ya aqraba min kulli qaribin, wahai dat yang maha mendekat, yang maha dekat dari segala yang dekat. Siapa? Allah. Maka ningali TV, ningali naon akan menjadi inspirasi, ilham kedekatan kita dengan Rabb kita yang maha cinta, yang maha sayang pada kita. Itu. Jadi begitu Bapak ningali TV diputar di RCTI, ternyata di Spanyol terlihat waktu ini juga, maka syukur ke Allah. Lamun syukur ke Allah berarti Bapak an-naduru ilal ibadah. Berarti Bapak melihat sesuatu itu penuh dengan pendidikan yang langsung ilham, inspirasi dari Allah. Alhamdulillah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah Madinah hijrah ke Madinah 1442 di etang tina hijrah wae tina pas kepemimpin Sayyidina Umar, apalagi dari kedahiran Rasulullah. 1442 kabagian di wae ulah digode Bapakku, Bapak MUI, masyarakat sadayana, mudah-mudahan termasuk Abi, amin, harus bergabung bersamanya. Dari radius kilo 10.000 kilo dari kita, itu dalam mulki, itu dari alam mulki, alam jismi, alam jisim, alam mulki, alam nasut, alam dunia. Sedangkan kita harus menyatu bersama Rasulullah di dunia dan di akhirat. Sekarang beliau sudah diiliyin pimak adisidkin inda maliki muqtadir, di sisi Allah yang maha kuasa. Bagaimana cara kita untuk menggabungkan yang jauh tak terhingga padahal dekat tanpa batas? Karena Nur Muhammad abadi oleh Allah untuk umatnya ila yaumil qiyamah. Qur'annya diabadikan, petunjuknya dalikal kitabu hudalil la raiba. Jangan ada keraguan-keraguan, tidak ada keraguan-keraguan. Bagaimana? Gabungkanlah roh kita bersamanya. Dengan apa gerangan? Dengan Quran, dengan sholawat. Intinya apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka dzikrullahi akbar. Mengingat Allah, ingat Allah itu akbar. Berarti kapasitas tak terhingga. Yang disampaikan kepada Bapak, kapasitas tak terhingga terjadi itu bisa dinilai. Oh, beak nilai. Triliunan dolar masih ternilai. Tapi ini tak ternilai. Sabab bako, hanya Allah yang maha mengetahui. Maka dikir Bapak, di ruh Bapak, di jiwa Bapak, melalui lisan Bapak, baca Quran Bapak, di hati Bapak, di ucapan Bapak, di ingatan Bapak itu tak terhingga. Dzikrullahi akbar. Maka layak bersama Rasulullah. Dan layak liko bersama Allah. Karena kapasitas dia bukan milik kita. Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Muhammad ayat ke-18. Fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Eta nadomna kan? Leres. Mangga bade mana wae nadomna mah gaduh variasi inovasi mangga. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Nepi we kana hate kana rasa. Rumasa disehatkeun, rumasa didamangkeun, rumasa digampilkeun, rumasa digerakkeun.
aya muncul eta eueuh nyingkah takabur, eueuh nyingkah sombong, eueuh nyingkah angkuh komodo lim bedegong sombong jeung aniaya. Sabab naon? Teu milu ngaku dirina, diserahkeun ka Allah. Badan sakujur ikhtiar sesuai perintah Allah, ngaler ngidul ngulon ngetan kasab dijadikeun ibadah ka Allah. Amin. Sabab hatena berhubungan bersama Allah. Usaha kadang-kadang menang kan kadang-kadang gagal, leres Pak? Keur meunang syukur ka Allah, keur sabar keur teu meunang sabar tawakal ka Allah, bari tetep ikhtiar mada eta mah kawajiban ti Allah. Jadi tenang-tenang saja. Amin. Kan kitu lakon kana lakum fi Rasulillah teh lam nalam ibtida qad naharap tahqiq kana fiil madi naon deui lakon kana lakum fi Rasulillah jar majrur. Jadi judul nama yakin temen geus aya pikeun aranjeun di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun suri taudadan. Tah nu aya pikeun Rasulullah uswatun hasanah teh naon teh? Muhun di dadar tadi limangkana yarjullaha pikeun jalma anu ngaharep ridho Allah, pikeun jalma anu ngaharep rahmat Allah, pikeun jalma anu ngaharep pitulung Allah, termasuk bapak-bapak harepana di dinya insyaallah moal dimomorekeun ku Allah. Amin. Da geus nyamung bapak maulidan di dieu teh diperingati teh da sabab miharep ridho Allah, sabab nu diinget-inget ku urang teh eta teh pilihan Allah, khairul khalqi sebaik-baik makhluk. Maka bapak nu ngumpulna ge otomatis ku Allah dipaketna khairul umat, sebaik-baik umat. Amin. Nu mimpin jeung nu dipingpin sapaket insyaallah. Lamun nu mimpin imam ayam mesti imam ayam nu dipimpin lagi. Amin. Insyaallah nu dipimpin masuk surga Allah, masuk surga Allah nu mimpin lagi. Amin. Nu mimpin jeung nu dipimpin. Pak, lamun di dia ya beus naon di dia atau elk naon nu ka Bandung ka Jakarta. Rek kenek, rek panumpang, arek supir, beda posisi. Leres Pak? Nah, supir tugas bari ulah ulem ulah nunutan-nunutan acan kudu mawa ieu umat nuna mobil. Ari umatna nuna mobil muatanana emam eut tibra sare deui. Leres? Ngarokok sekali-kali udang deui. Ari kenek kadang-kadang dilawang, tapi waktu nepi ka Bandung, tapi waktu nepi ka Jakarta, supir kenek jeung panumpang bareng nepi. Nah, amin. Padahal kekuatan pertanggungjawabannya beda, pemimpin jeung dipimpin. Beban luar biasa. Ngalayep 2 menit ge nubruk mah nih, leres. Ngalayep 2 menit tiju kana jurang, tapi pas salamet nu mimpin jeung nu dipimpinan nepi ka Jakarta. Mudah-mudahan Bapak Kepala Desa, Bapak MUI dia ngayakeun sadayana rakyat waktu ka surga mah bareng we kabeh. Amin. Keun relatif dan gede udunanana nu leutik rupanya. Nah, mudah-mudahan waktu nepi mah nepi kabeh. Asal niatna lillah sadayana. Maka nalillah yabqa naon-naon karena Allah kekal. Wa makana fi ghairillah yafna naon-naon nu di jero teu aya karena Allah yafna. Berarti busuk hancur bugang jadi sampah. Nah, kuamna percaya itu poin sakitu maka urang lillah mudah-mudahan kalau diaturkeun ka urang. Amin. Nu kaduana urang ngiring nyonto ka Kangjeng Nabi, ibu tongka pamanglebet dina agama Kangjeng Nabi. Ibu-ibu, neng-neng, pamudi, pamuda sadayana hayu urang miconto ka Kangjeng Nabi. Ridho ngiring ka Kangjeng Nabi ibu? Ridho bapak ngiring ka Kangjeng Nabi? Urang sasarengan ngaoskeun. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Sasarengan. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah.
mula ratus ridho insyaallah manfaatkeun nya ridona amin maslahatkeun nya kumaha Kang ibu neng memerankan kecantikan tatkala mau ke pesta keundangan pakai wardah pakai revlon pakai apa saja mahal kan bisa 300.000 bisa bahkan ada yang 1 juta pakai lipstick revlon luar biasa kan mahal tapi dari ridho agama Islam agama Abi Nabi Muhammad Nabi Abi pek mangga bade diange kecantikan ti sawios-wios tapi tatkala ada undangan Allah diserukan Allahu Akbar Allahu Akbar mesti ibu nutus ridho ka Allah jeung ka Rasulna labbaika ya Rabbi lain haji wae kada labbaika ya Rabbi abdi siap Gusti tak peduli 300.000 sudah menempel di pipi tak peduli sudah 200.000 nempel di bibir karena panggilan Gusti mangga daina bade salat lohor ari geus beres salat lohor mana bade lipstick deui tah ieu pribados ngelingan ieu teh da seueur memang nu kabanglasan lebar lipstick mahal lebar ieu naon udak mahal tapi mau lebar lamun urang geus muncul ridho leres cantiknya akan ganda Pak cantiknya akan ganda Bu cantik secara biologis jasmani akan cantik secara ruhani akan nanti nampak karena Allah yang membimbing ibu dalam kepatuhan ibu menginginkan kecantikan ibu menginginkan keindahan insya Allah akan memperindah wajah ibu akan memperindah akhlak ibu yang akhirnya menjadi suri tauladan juga ibu amin suri tauladan lagi bapak mudah-mudahan amin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kunaon diwartoskeun gitu kan akhirnya perkembangan zaman semakin menghebatkan apa yang ada di Amerika aya di Garut aya di Pamijahan aya di Tasikmalaya kan apa yang ada di India ada di urang oke leres mata kurang-kurang nama hampir samar tempo urang nah ieu teh incu urang anak urang itu atau anak urang India naon nu naik motor eta beubeur teu kaciri tungir bujur nu kaciri leres lamun dicentangkeun ku kuntung teh abus da eta nah insyaallah da imah pengalaman sadayana lain abi wae ninggal da paku ge mesti kungsi ninggal leres bingung kan tatkala mawa mobil kumaha mata tong kaget lamun dihareupeun anak ibu neng-neng anteu calanana geus eta teh maka akhirnya lambat mulai tukang bingung kan salah kan bener dikuat-kuat tenaga dikuat-kuat mental ari hayo hae katempo akhirnya gugur amal urang nah kayak gitu neng-neng sing leresnya ngangecek amianana mudah-mudahan singkatana dakwah neng dakwah kemana sok bangga ini sok lamun ulin bapak ka Cimaku Singapura ulin ka Hong Kong ulin ka mana wae lah khas Indonesia anu sae notabene na adat Indonesia mah ada kesamaan dengan agama karena adatnya asa nurujuku gitu kana agama mata li'annal urfa min jumlati syariah kadang-kadang tradisi adat kadang-kadang anu sae saurti tinggalian dohir insyaallah sae surti tinggalan batin akhirnya itu adalah bagian dari syariah. Nah, mudah-mudahan sing jadi adat anu nyareat. Amin. Anu nyareat. Nah, eta nu kahiji. Nu kadua panginten kangge bapak-bapak paman putra di Bogor, di Jakarta, di Surabaya, di luar negeri di manapun. Ayeuna mah usum dakwah. Dakwahna lain paajengan wae, lain paamil pakakua wae. Tiasa ku bapak ibu ge. Akang kan abi mah teu tiasa ngaos, cok ngupingkeun oge di pangaosan. Henteu ibu tiasa, bapak tiasa. Kumaha carana? Walaupun belum bisa baca Al-Quran ataupun belum memahami hadis boleh dakwah dina HP naon HP jadul komo aya naon Android kumaha carana pertama ibda binafsika mimitina diri urang tuluy ka keluarga urang da keluarga urang kudu salamet akur jeung urang ku angkusakum wa ahlikum naro pelihara diri aranjeun jeung keluarga anjeun kumaha carana nah gamuan putra di Bandung WA ku ibu atau ku bapak neng damang tos ngantor teh acan libur henteu kumaha basa-basi ngan diakhiri ku bapak kadenya lalina depan neng kartos kade neng lalinya netepan lamun sasi saum kade neng berarti saum kade so biar apapun dia melaksanakan ataupun tidak insya Allah tetap akan manfaat bagi ibu amin dan insya Allah akhirnya kange putri ibu kange putri bapak akan direnung komo lun bapak kabulun teu aya mah
bakal gogoakan ret we kana we itu makanya kalau dosa kurang aing teh ngabu padahal aing teh diusaha kumaha diurus ku maneh rampang rempung ngabelaan urang bapak leres pak sabaraha kali kotoran urang cai kahampangan urang cai kaabotan urang aya dina dada bapak jeung ibu nah ari bapak kur miwarang kieu ge urang pot ngabubu bari maslahatna ge jang urang manfaatna ge jang urang aduh bapak kumaha bingung ayeuna mere teh template teh bisa mere kueh teh bisa da geus eueuh iwati hanya doa yang dilantunkan dan yang lebih penting apa yang diamanatkan bapak dan ibu laksanakan insyaallah jadi akhlakul karimah amin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta nu kadua aya ujang-ujang keur meujeuhna ujang mereka mana ke Jakarta nyanak mobil nyanak motor bade nyanak mobil bade nyanak motor kade ujang bageur canaknya eta sinyang aya depan nengna oge sami neng kade canak mu kena cik tos nyobian ibu ngalingan canak mu kena ka putri duka sami jeung di ditu poho leres insyaallah di dieu mah moal malayan lali kana ngelingan leres moalnya malayan ngaku la ilaha illallah sok sobi eta teh ibadah bu eta teh dakwah neng kadenya canak mu kena ari walerna neng teh mama mah zaman baheula hoy ayeuna mah ngares area ge aya masjid aya mu kena memang leres tapi kudu datang tina hate lamun dongkap tina hate bahwa ieu agama nu mulia bahwa dat nu maha mulia terus maparinkeun ka urang untung teu dipaparinkeun ka batur nu jauh di sana Allah milih urang kunaon urang dipilih tapi lain leres sikapi nuhun Gusti Abdi da moal gengsi mawa mu kena teh lelepkeun kana eta kana kantong leres tikelkeun bari ayeuna mah seueur wadahna ge nu sae leres sok kumaha carana nuhun mamah bade bicara untungnya ibu itu menjadi pahala dakwah dari ibu kepada anak berarti ku angkusakum wa ahlikum naro nu kaduana akan terus menempel di benak memori putri ibu mudah-mudahan ku Allah dibarokahkeun amin urang siasati kemajuan zaman urang manfaatkeun pepeurieun ayeuna mah rek naon wae rek download arek nga YouTube arek nempo dina eta YouTube aya we selangna teh leres bu ayana selangna naon nu joget nu nyanyi nu dibukakeun aurat kubro aurat sugro aya kan aduh cerek lalajo ieu Kiai Haji Abdul Somad da diselang heula kudu iklan leres ari nu iklanna teh kan teu puguh pakaianana ge duka kurang alus duka kumaha tah mangpaatkeun atuh ayeuna mah urang mangpaatkeun ku urang ka putra-putri urang mudah-mudahan putra-putri abdi putra-putri ibu mudah-mudahan ku Allah diaturkeun putra-putri anu saleh-salihah amin bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasul sok kotek takan teu mahal ka surga mah bukan teu aya nu mahal asal dibukakeun we hate hidayah dina salira urang teu mahal coba lamun kepinarakaeun mah da marahal sabenerna mah leres minuman keras kudu dibeli ratusan ribu arek judi wah anger mahal biayana arek jadi kumaha wae mahal biayana tapi rek balebet ka surga mah insyaallah nah kudu mujeng anu ikhlas oge jadi ganjaran amin ku miceun kokotor di jalan atawa aya naon aya rungkang aya naon ge jadi ganjaran kabeh ge jalan ka surga setiap napas anu aya di kumelenang di alam mulki ieu dibarengan lillah insyaallah jadi ka surga mudah-mudahan ku Allah dibarokahkeun disehatkeun kiatkeun urang ngamalkeun ngamankeun ngalestarikeun bihaqqi la ilaha illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah nadamal Allah nu ieu abdi bakti kadzat Allah nadama Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah kabehanana digemleng ku Allah ijinna sehatna kuatna sujud jeung dikirna sholawat jeung Qur'anna hakikatna nadamal Allah nu ieu lamun kitu naon marang aku hebat
Moal ngaku pinter, moal ngaku jadi moal muncul sombong. Nah damel Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah la ilaha illallah. Tuluykeun ayeuna zaman semakin menggemerlap, ayeuna zaman semakin mengkilap. Suami istri, ibu bapak, ini kalau dewasa saya tik, ibu bapak lamun aya patojaiyah di rumah tangga kade ulah pohokana temah wadi ulah kejot borosot der pasea ibu jeung bapak lamun teu di batasan teu di pupruku ruhani bakal kumaha anu akhirna jelema nu pangsae-saena ka urang nu nyaah ka urang lain kuduna manu asih dipulang asih hal jazaul ihsan ilal ihsan tidak ada balasan kebaikan kecuali balasanana dengan rama urang terus masihkeun bojo ka urang rama urang terus masihkeun suamina ka urang tah lamun pasea mah ulah mamawa mitoha derer para sea sementara mah romantika leres tah ulah dibawa mitoha teh bukan dosa dibikeun anakna ge ka urang ari ngomong sok poho ka temah wadi naon keur pasea durder ger mitoha nu bager disebut dasar turunan merek kecap jahe tuh geus mulai pantulanana kumaha kusabab sang suami amek mamawa kolotna otomatis sang istri pun akan nemak bapak urang padahal nu bager jeung nu bager duanana leres kolot maneh ya tuh padahal teu barokah dosa eta kitu nafsu mah sok ramat ka maleh teu parlugu taku sabab kitu rek pasea sok silih mun silih wasiatan masih doakeun eta mah hebat kabina kitu. Mudah-mudahan di dinya ku Allah dipastikeun kekuatan. Amin. Jelema teu boga dosa dibawa. Lamun geus jelema teu boga dosa dibawa curhatna bakal ka mana? Moal ka Pak Kiai, moal ka kepala desa, moal ka Bapak Naib, moal ka Bapak tokoh terkemuka, moal. Curhatan bakal di mana? Lain curhat ka bapak, lain curhat ka ulama, lain curhat ka ustad, tapi curhat na pet bukan leres kadinya curhatna anu akhirna ngadadarkeun kagorengan diri jeung salaki anu akhirna ngadadarkeun diri kagorengan diri jeung sang istri diobralkeun kana pet bukan awas jebakan zaman ye mudah-mudahan dipalihara diraksa ku Allah amin urang sadayana dua nu katiluna neng bager kade lamun rek posting dina pet bukan hati-hati aurat sugro aurat kubro sabab dosa neng keur nyalira ge betapa berat ari ieu makalah dosa dijariahkeun kartos kalau dijariahkeun ka kabeh dosa urang ge hese nobatanana bari hilila urang lilirkan hayang tobatna ulah kalah ditembrak-tembrak ka batu atuh unggal mulalajo puluhan ribu nempoan aurat neng nempoan aurat batu nempoan aurat anu dina pet bukan kusabab kitu ayyuhal ikhwan wal akhwat muslimin muslimat balik fafirru ilallah wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun sok bager tuturkeun jalana jalmi nu balik ka Allah nya ka Allah tempat marulang anjeun kabeh sabab di dunia kudu sementara moal salilana nu kaya nu miskin nu kuat anu lemah anu kumaha wae bager ieu mah kan di zaman ujian di zaman percobaan da singgah transis buat diuji hirup di dunia mah pur ujian nu beunghar nu miskin pejabat rakyat para alim ataupun awam sadayana komponen ujian kumargi kitu Allahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah nu nyiptakeun maut sareng hirup nyaeta buat diuji aranjeun kabeh cik sahan bangsae-saena bangsae-saena di antara aranjeun na talina, na dagangna, na memimpinna, na usahana, na salatna, na ngajina, na sagala-galana. Nah, kumaha urang hoyong sae dina sagala perkara anu sae teu aya deui afdalul dzikri la ilaha illallah
Dikir nu mana akan? Dikir nu diucapkeun jeung nu diingetkeun. Sabab dikir aya dua, hiji nu diucapkeun, kadua nu diemutkeun. Nu diucapkeunana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha mangga bade mana wae. Bade afdalul dzikri la ilaha illallah hungkul mangga. Bade dikawitan subhanallah mangga. Bade teraskeun Allahu akbar alhamdulillah mangga. Sadayana sae eta kalimat thayyibah mangga. Langsung wae ikhtisar tapi ngajabu sakabeh makna la ilaha sae. Nah hatena elingkeun ka Allah hirup tuluy di mana wae. Eta mah lain uningan, teu aya nu uningan satu makhluk pun oleh Allah tidak diizinkan mengetahui, hanya ruh Bapa. Hanya rahasia Bapa sareng Allah. Al insanu sirri wa nasiruhu. Karena manusia teh rahasia kaula ge rahasia manusia saur Allah dina hadis qudsi. Maka kumargi kitu implementasikan dengan dikir apa? Dikir hopi. Ari hopi teh nyumput tuh nu apalun. Nah teh keur emam eling ka Allah, keur eut eling ka Allah, keur bunga eling ka Allah, keur susah eling ka Allah. La ilaha illallah. Bapak emam eling ka Allah, ibu eut eling ka Allah, bapak bingung eling ka Allah, ibu bunga eling ka Allah, ibu bunga, bapak bingung eling ka Allah, ibu bunga, bapak bingung di rahmat Allah. Amin. Rahmat naon diabadikeun ku Allah di surga Allah. Rahmat naon ditepangkeun sareng Allah nu gaduh sakabehna alam. Amin. Tepangna iraha ayeuna keur di dunya dina pikir hate rasa ibu rumasa dipideudeuh dipikanya aku Allah. Hakikat tepang keun beka ditu nama tepang hakikat eta mah prerogatif Allah. Tepang secara naon ru'yatullah bisifatil af'al bidat eta mah sawios dalin ku cara jeung ikhtiar urang eta mah kumang rupi anugerah Allah. Ngan proses we urang mah dikir jahar dikir hopi la ilaha illallah. Ieu mah bisa dibawa ka mana-mana. Nah mobilna pesawat di kantor di mall di kebon daratan udara lautan hate akrab berhubung ka Allah. Amin. Eta solusi terakhir hamba menuju Allah. Sok bager karasa karampa keur dahar mah lamun bareng jeung anjeunna di mana wae na mobil ka mana wae. Jadi akhirnya jadi karakter. Lamun jadi karakter sautak-sautik subhanallah. Alhamdulillah. Untuk sautak-sautik bebel paguk paling sabangsa henteu. Balik kadinya lamun jadi karakter. Tapi kan dari proses mimiti mah wajar. Mudah-mudahan abi bapa sing jantan karakter. Amin. Jantan integritas di hadapan Allah. Ngareuna nimpa di balik di dinya bareng bagus. Tah eta triliunan dolar mah kabeur. Sabab eta mah layak diabadikeun ku Allah. Diabadikan ku Allah di surga Allah. Sakumaha pidawa Allah paduli adkur sok eling anjeun ka kaula ge leuwih enjing ka anjeun. Elingna Allah sateacan disuhunkeun ku urang tos eling. Eling nyaah Allah, eling ngahampura, eling ngaridoan, eling ngarahmat. Matak adkurukumna Allah mah multidimensi. Ari elingna urang multidimensi, ngan malulu kabutuh urang mah. Ngankeun bae da ngaranna ge hamba, malulu we maha butuh leres. Ari Allah maha sampurna, ari Allah maha maparin. Matak padguruni adkurukum diimplementasikeun ku hamba. Adkurukumna urang mah nyuhunkeun ampunan ka Allah, nyuhunkeun ridho, nyuhunkeun disalametkeun, nyuhunkeun diraksa kitu kan. Insyaallah di alam palayangan samantara eta elingna ibu diabadikeun ku Allah di payuneun Allah. La ilaha illallah. Kawasana absolut Allah dan memiliki otoritas yang tidak bisa diintervensi. Di dunia DPR, MPR, eksklusif, eksekutif, legislatif, pemilik pembuat undang-undang. DPR membuat undang-undang, MPR membuat undang-undang. Tatkala personalna orang DPR, orang MPR kena melanggar undang-undang, kena undang-undang enggak Pak? Kena. Ya tetap dicana, dihukum dan sebagainya. Itulah hukum di dunia. Tidak absolut dan tidak kebal hukum. Tapi Allah
Allah pemilik undang-undang, pembuat undang-undang, tapi tidak kena undang-undang. Rek aya nu ngahukum Allah moal Pak. Rek aya nu tiasa intervensi ka Allah moal Pak. Moal aya. Geus lah menyerah. La ilaha illallah. Tatkala menyerah aflaha, bahagia Anda. Tatkala tidak menyerah, mengelah terus, iblis takabur. Naudzubillahi min la ilaha. Punya dosa ngaku aja punya dosa, udah di hadapan Allah. Sok sing teu bebeja ka batur ge ngegreneng mah teh ya Allah hapunten. Diekspresikan ku bahasa. Itulah. Nah, pembuat undang-undang di dunia bisa kena undang-undang dan bisa tetap salah dijerat oleh undang-undang menjadi beban dikasih sanksi yaitu hukum. Tapi Allah yang maha memiliki undang-undang tidak kena undang-undang. Tah kadinya salaras-larasna sujud syukur anjeun teh tah kadinya berlabuh tujuan anjeun teh tah kadinya nyuhunkeun ridho nyuhunkeun rahmat nyuhunkeun ampunan teh ka'adat laisa kamitslihi syai'un anu jenenganana Allah la ilaha ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Di waktu sibuk ingat Allah, di waktu tenang ingat Allah, di waktu di kantor ingat Allah, di waktu di rumah ingat Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Akhirna cariyosan pribadi sapunten nya kasadayana dicikakeun penten sakitu we ieu mah etang-etang tepang silaturahim. Mudah-mudahan manfaat maslahat kangge abdi, maslahat manfaat kangge sadayana. Kaditun masing maslahat manfaat kangge agama bangsa sareng negara. Abdi pinuana ti sadayana sasasi langkung gitu. Teu acan riren siang sareng ngina pinuan ti sadayana walaupun ti kamari teras tiap sasi. Bahkan anjing wae abdi bade ka kota Garut, ti Garut ka Karawang, ti Karawang ka Bekasi, ti Bekasi wih heula ka kota Tasikmalaya, ti kota Tasikmalaya kedah ngalebetan deui di kota Bandung. Di Bandung tos rengse Jawa Barat insyaallah dipunut ku warga Sumatera Selatan, Sumatera Utara sareng Banda Aceh piduana mudah-mudahan nyanak maslahat manfaat. Eta sadayana ti kamari ge atos ti Medan nyuhunkeun aya 5 dinten 4 dinten tapi abi warga ieu katatanaan heula provinsi Jawa Barat pidoana ti sadaya KNTB atos bahkan insyaallah seueur nu nyuhunkeun doa bapak sadayana da teu tiasa naon-naon mudah-mudahan nyanak maslahat manfaat. Di Hong Kong, di Thailand, 3 kali abdi ke Thailand atos ka Singapura, Malaysia disuhunkeun ti nu rada tebih mah teu acan ka mana Amerika Latin, El Salvador, teu acan piduana we, mudah-mudahan ka mana wae nyanak maslahat manfaat sareng barokah salamet. Kalayan ngadoakeun bapak-bapak ibu-ibu, sareng abdi ngadoakeun, abdi ngadoakeun deui bapak. Mudah-mudahan akhirna ku Allah di dunia disarengkeun, dina ridho rahmat Allah, engke mudah-mudahan ku Allah ditepangkeun, disarengkeun di surga Allah. Amin. Sareng dunungan urang, guru-guru urang, dugi we ka panutan urang. Saha disarengkeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun tanda pangangkeun warga-wargi di dieu sadayana ngalangkungan para tokoh terkemuka, Bapak Lurah, Bapak Ketua MUI, sadayana warga masyarakat. Ya Allah, teu aya deui balasan iwal dikasayaan, mudah-mudahan diaturkeun ku Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.